فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون وقل أيضا في سورة الأخرى يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون الآيات منني الله ورسوله بحقيقة المراد اللهم سلمنا والمسلمين وعافنا والمسلمين واهدنا ونجنا من القوم الظالمين اللهم بارك لنا ولجميع أولادنا وتلاميذنا وتلامذاتنا واجعلنا وإياهم من العلماء العاملين وإمام المتقين صالحين الطائعين لله ولرسوله برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب Mustafa Balligh maqasidana Waghfir lana ma madha Ya wasi'al sarang ya rabbi bil bali ghamaka sidana wa ghafi arana ma mabo ya wa si'al ka maut nyandap iman
رب مصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع يا الله نصفات رحمن أبدي سدايا طولوان مغا كيات إيمان إسلام مايونان إيو زمان يا رب بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع كفاينا Muratibul Awqat, pengatur waktu, penghantar acara, anu farantos runtur kolbu uninggali tiasa maparin waktos kasim kuring, kurang doakan protokol simpawas usiana amin, berkah ilmuna amin, tos nikah can, mudah-mudahan lamun nges nikah keluargana sing sakinah amin. Sakinah urang dieu urang saperti sakinah urang Banten. Kang Yusuf Ghazali kamari ngaji di Banten ngadoa sakinah amin kabeh. Cek sim kuring nanaonan emak menang kudu amin atuh cocok ajengan keur tiris ngadelingding. Bari tengah beuting mah kudu sakinah. Nanaon kitu sakinah cek emak sare jeung aki-aki ngeunah. Lawanna teh tumanina, naon tumanina tumpak nini-nini ngeunah. Kapayunan para guru pendidikan Yayasan Al-Furqan anu teu tiasa diminci hiji-hiji ditataan sadayana doakeun guru urang sararea tukang guru ka urang leluhur mamatahan ka urang desa ngajar ngaji ka barudak memanan ka ibu-ibu ngabina para remaja sahingga lamun di pasantren guru teh enjing-enjing sorogan parat nepikeun kana balagan mayunan sasih Ramadan nebet deui kana pasaran murang kalih kaluar ti pasantren apaleun kana sifat wajib di Allah mustahil di Allah wajib di Rasul mustahil di Rasul 80% barudak biasa jeung pinter teh kusabab dididik ku para guru urang sadayana laras. Urang teh can bisa balik jasa kang ka guru teh paring-paring bintang ti doa ya Allah ya Rahman ya Rahim pamugi guru abdi sadaya simparanyang usiana amin eta geuning meunang ngadoakeun heura guru kiai anu kudu didoakeun teh inggis ku bisi rempan ku basa akang pisan ka nabi mautun alim mautun alam mautun alim zulmatun bidin mautna jalma ngarti mautna alam mautna jalma ngarti bakal poek dina agama karasa ku ibu bisa rakaatan salat bisa niat adus rebet kana Ramadan bisa niat puasa kaluarna bisa ngaluarkeun zakat nawaitu an ukhriza zakatal fitrati so'an min arujin an nafsi fardalillahi ta'ala lain bicara ge paling-paling ti guru reres kuring rek naros ka ibu-ibu dasok jujur ibu-ibu mah kantos ibu memeh tempur di atas kasur memeh perang di atas ranjang memeh sare ngagolehe sugan cercaroge teh indung sia urang ngapalkeun niat wudu heula ngapalkeun rakaatan salat heula kantos kitu teh kantos kitu teh paling-paling cercaroge teh hampura indung sia balik ngaji mingonan kapeutingan lain ari film Ustaz Kemet teh geus kana naon kitu teh tahadus minimat ka Musyib Ghazali usia 42 tahun ieu soca dibungkus ku kacamata can pernah dipake nempo TV alhamdulillah diacungkeun beureum koneng hejo pas keluar tina gang teh percis manuk cakakak eueuh bae jasa santri mah leres kitu rarapih bae tapi insyaallah bageur
kaluar ti pasantren, kaluar ti sekolah, kaluar ti yayasan, jelema boga ilmu marek dibedakeun ku Allah. Amin. Amin. Disanggem Allah, catet dina Al-Qur'an, kul hal yastawil ladzina ya'lamun wal ladzina la ya'lamun. Bejakeun ku anjeun Muhammad, hal istifham inkari di makna nafi, moal sarua jelema nu boga ilmu jeung jelema anu bodo. Alhamdulillah. Rek naros memeh ngaos, asok urang di tahlilan darah, asok tahlilan darah, lebet nateh dikir tasbih tahmid, beres etateh dibagi sodako, tahun 80 makang ajengan, namina teh jomet kejo samet, ayo nama diganti jadi mihmet mih samet, gitu sate masyarakat. RT ngiring, palurah ngiring, wayahnya paling menang banter, top ramen 2, sarmih 2, kiai beres budal tina tahlilan, poe kahiji, menang top ramen 8, sarmih 8, hidup ustaz, hidup kiai, takbir, subhanallah. Dinten katilu menang deui naon ieu lumayan ditambahan ku sardensis komo 7 nama dibedakeun jelema ngarti mah leres kitu. Sugi-sugi aya nu asup ka dapur naon ieu tatangga anu keluarga mawa teh mawa rantang di luhur teh geuningan sangu nu haneut keneh kaduana atau ditambahan ku bihun anu dibeureuman pan lamun teh dibeureuman mah jigah buuk anu pae daging atau tebias di berumah non sababna namun daging bejana pamere tidi itu di keluarga nu maot pias jigah benget anu maot bejana gitu teh bejana tapa ngapunten beres eta tahlilan deui beres eta tahlilan poe katujuh beda deui jelema ngarti mah sagala dibikeun ti keluarga anu maot teh pan anu koret ngaredak jadi bageur ari keluarga maraot meureles. Tak kurang doakan sakuriling arpurkon lamun ayak jelema koret batur ngaji malaka cicing batur ayana udunan malaka cicing batur ayana samenan tak pernah ngadukung karena program pemuda mah nepikan kanwaran awi di bulan Rajab yang malaka ngarem yang serikan doakan koret sing buru-buru paeh keluarga amin ameh bager pan santri mulamun ayak tatangga maot ya tatangga pasantren sok bunga cek batur teh inna lillah cek santri mah alhamdulillah lumayan pan saminggu mah alir poe ka tujuh mah beda kiai mah kopiah urut nu maot dibikeun ka kiai leres baju urut nu maot dibikeun ka ustad sapatu ka kasur-kasur dibikeun ajengan nyalakeun kasur kakarak dianggo kumpul yang sakali begitu bade angkat ka rumah sakit teu nyana reponok umurna nyalakeun ajengan kumaha kiai ditampi kasur disimpen di kamar pengker sapopeting budak ajengan teu molor tak awas ya ka urang dieu ka kiai sing bararageur mere tong barang ora unut anu weuteuh insya ngajengkeun ieu teh ya heueuh dancan meureun ngajina ge puji anu sawiji urang sangageun ka zat ilahi rabbi puja anu sampurna urang sangageun ka zat Allah aja wa jalla syukur anu tangtu urang sangageun ka zat Allah nu maha ghafur nu geus ngajadikeun badan sakujur aya kata peribahasa urang lemur ti luhur saujung rambut hanapsa usap dampak etati gigir sagiling cingir etati tengah saaya anak raya ya mustahil ayah ujang namun awuh nungayakin sahan mayakin anak kul marrabbus sama wati wal ardi kulillah bejakeun ku anjeun Muhammad anu nyiptakeun eutek tengah walang taga nu kemelit ti karong langit kumaraya bisa tangkarak ning zagat jawabanana Gusti urang bersyukur lahir ka dunia jadi jelema jelema mah makhluk anu beda daharna beda rupana beda aya kata pribahasa mun doma nyatuna mun hayam nyatuna jelema mah huut imut jukut beak eta ti PDI ti Pasedatar Indah nangkleung ngalpoe ngakutan kadaharan ka Cisaat ka ditu ka Bogor ka Jakarta mawa sayuran jang sate teh 80% sayuran teh lain jang doma lain jang marmot tapi jang jelema alhamdulillah
rupana beda, fasilitas jelema mah beda, cobi tingali anu gaduh bumi. Ieu mah paragi ngariung barudak, ieu mah paragi ruang tamu, ieu mah WC beda jeung kandang domba leres. Domba mah nyatu didinya, kilih didinya, anakan didinya, ngajobrak didinya. Urang syukuran lahir jadi jelema ku kalimat alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat sareng salam ai makrunan ditangzim, semoga senantiasa terlimpah curah. Kareformis yang sangat praktis, penerang umat minas zulumat, pemberi syafaat di yaumil kiamat, wasta habibana wa nabiyana Rasulullah nu lahir di kota Mekah, ibuna Siti Aminah Ramana Raden Abdullah diangkat Nabi jeung Rasul di kota Mekah, lajeng hijrah ke Madinah, pupusna di Madinah, di bumi Siti Aisyah alhamdulillah. Rek naros kanu hadir sadayana hoyong ka Mekah, hoyong ka Madinah, hoyong jarah ka makom Nabi, daftar jan atau genit kumaha ijot sumping ka dokter enjing-enjing calik na porsi nu aya nante daftar kapanggil mua. Urang anggota tawasul ieu kagiatan pantawasul diparentah ku Allah, pisanggem Allah wabtagu ilahil wasilah, pisanggem Imam Syafi'i radhiyallahu anhu wa nafa'ana bi ulumih amin. Salah sahiji anu bisa dipake alat tawasul teh amal soleh, bentuk tina amal soleh teh ngaji sapertos ieu. Jang naon kitu manfaatna ngaji? Gede manfaat ngaji mah. Jeung ari ngaran Islam mah eueuh beja anu anti kana ngaji teh komong kana Quran mah van jelema teu kering genahun pamacakeun Quran, ngajuru harerese genahun pamacakeun Quran, beres ngabangun pamacakeun Quran, arek angkat ka tanah suci pamacakeun Al-Qur'an leres eueuh beja sugan di dieu. Ceuk tatangga teh ceuk DKM teh nalika aya anu maot jelema anti tara ka masjid, tara init ka madrasah, sugan ceuk DKM teh dulur-dulur batur salemur baraya batur sadesa, tatangga urang ka dieu maot dieu tos dikuburkeun, kumargi waktu hirupna tarosep kana pangajian urang joget babarengan aya nu kitu teh. Ah henteu manawi hayu urang ngararaji, nalika urang ngaji bakal sadar apal kana diri, diri teh asal ti Allah, keur boga tugas khalifah di muka bumi, hiji waktu rek balik ka Gusti. Hadirin hadirat anu mulia, teu karasa gonta-gantina waktu, asa kamari urang dieu samenan, baru poe tadi jeung kamari bakan tadi pisan geus samenan deui. Urang doakeun murang kali anu aya di Yayasan Al-Fukon, anu lebat anu kaluar anu aya keneh, sing jadikeun generasi anu soleh amin. Naon ngaran soleh teh? Al-qa'imu bihuquqillah wa bihuquqi ibadih, jelema anu turut kana aturan Allah, jelema anu turut kana aturan Rasul, ngahargaan kana jadi indung jeung bapa komo ibu mah. Ageung jasa ngagedekeun barudak teh 80% ujang, indung urang teh ngagedekeun urang lain bapa urang, tapi indung urang leres. Mata kantor si jaman Nabi, aya sahabat sumping ya Rasulullah, saha jelemana anu pantas di dunia ku abdi paling dihormati? Kumaceuk Nabi, ummuka saha deui Gusti Rasul, ummuka saha deui Gusti Rasul, ummuka tilu kali ibu kakara summa abuka. Tilu kali kenapa? Ibu mah gede jasa, coba tingali anu reuneuh ibu-ibu nu ngajuru ibu. Nangukeun ta, Pak? Hese ngajuru teh nepikeun ka ngaheujeun teh cukup sakali. Pun bojo atuh begitu ngalahirkeun, rak ngaheujeun, rak atak. Brot kaluar pas ditempo teh lain orok caduk. Eta nu hadir teh teh bobolokat kabeh ku caduk keur lahir. Pi ajenganeun cadukan heula. Pi kiayeun asarua wae manawi gede poho ka era barang anu ditutupan nepikeun ka tarbuka. Kumaha pamajikan lamun mah mah kieu topi dan toparaji belengkeun bawogaan abdi anu penting orok kaluar leres. Beres kitu 2 tahun pinareup teh disadap, padahal pinareup teh barang mahal kasep. Katowel ku tukang ojek ngagurat jaga cadung teu hayang aing tumpak motor si eta deui. Ari kitu dada ti dagor.
cek anu dibonceng, kumah cek anu ngabonceng. Alhamdulillah, tadi makeur mudun abdi dina tanyakan anu paling itu teh ya, sunyoto, non sunyoto teh susu nyogok tongong. Hidup tukang ojek lah, hidup tukang ojek. Waduh, hari ini bonceng nate atau jahe surade, non jahe surade teh janda heran susu na gede. Ayah janda di dia tuh. Sakantenan orang doakeun tangringrang bageur aya kaidah. Kumaha kaidahna? Kullu sakitatin laqitatun, setiap barang anu murag pasti aya anu mulung. Buah murag aya anu mulung, kalapa murag aya anu mulung. Pamajikan diserahkeun atarapi dikantungkeun pupus pasti aya anu mulung. Insyaallah, mudah-mudahan ya anu kaperangan geus marurag sing aya anu mulung deui, amin. Di urang manteng anu geus murag boga kana salaki geus diheuleuyan cenah murag goblok eta. Hadirin hadirat anu mulia, sakali deui nu disamankeun malam ayeuna poe tadi teh lain ini jeung akina, tapi anak urang sada yeuh ngaji urang dorog-dog sabab kuring rek dua tempat di kersana ajengan West Corny geus neleponan kita tadi boga janji di kamari senior kuring di kabupaten da kersana kuring di MUI sebagai komisi dakwah jeung takmirul masjid mantena sejabade salamatan samen sinarang ayeuna pembentukan remaja masjid. Insyaallah yang ngaji sanajan pondok sing manfaat, amin. Judul ieu pangajian teh anak-anak, naon cenah anak-anak geuning ajengan meunang beda judulna, dijawab ku kaidah khalif tu'rob. Lamun hayang kamasyur kudu beda, ngaji kuring beda jeung sesejen. Make judul anak-anak, ari anak teh hurufna opat, hiji A, dua N, tilu A, opat K dihijikeun jadi anak. Leres Ibu? Dah, anak teh dinisbatkeun dina kalimat ana amanah. Naon cenah? Teu sakabeh jelema berkeluarga dibere anak keturunan amanah ti Allah itu manawi anugerah anu ageung nalika cegur urang kawin bojo kaperangan hamil. Alhamdulillah, tatanga sing kuring mah akang 12 tahun berkeluarga can boga budak sapotong-potong acan barina ge jang naon budak sapotong. Sumping kasim kuring bahasana teh ajengan nyuhunkeun doa da geuningan kamari aya anu datang tatanga ngadamel syariat ka Kang Yusuf Ghazali nepikeun ka tatanga teh reuneuh kusaha reuneuhna kusalakina jeung sim kuring mangga naon mediana lamun kaperangan urang hayang anakan jeung kaperangan hese wae mediana teh gampang ceuk ulama ahlul hukama naon yeuh saya bikeun apal 7 naon cenah. Terang apa ibu tuh? Tujuh. Tang dibejakan tujuh nama. Dua kilo gitu. Jeung simkuring mawa apa dua kilo. Dahar ku alce tujuh. Jang carogena tujuh. Hiji tetek lain sabulah sabulah. Bojona sabulah. Carogena sabulah. Jarak saminggu tong campur. Di atas kasur tong perang di atas ranjang. Kuma carakna. Hegae berang dahar mah sawaragna. Alhamdulillah tatana simkuring jadi bere apal tujuh teh beak saminggu teh reuneuh teu apal apal tereuneuh tereuneuh ya mah urang dieu teu pernah diapal laras ibu laras gitu. Ta anugerah di Allah anak teh amanah di Allah, setiap amanah wajib dijaga. Pisanggeum Allah dina Al-Qur'an, ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naro. Abdullah bin Abbas nafsiran ieu ayat supaya diri salamat tina azab Allah, keluarga salamat tina azab Allah. Syaratna ayat 3, hiji salimul akidah, wawuhkeun anak jeung keluarga kana sifat nu wajib di Allah. Di sakola mah digodog barudak teh nepikeun ka ditalar sifat wajib Allah teh wujud akidam mukhala lil hawadisi qiyamuhu binafsihi wahdaniyat kudrat ilmu hayat sama basar kalam kadiran aliman hayan sami'an ba
basiron mutakaliman. Kudu bangga lamun budak bisa nyanyi, kudu leuwih bangga lamun budak bisa ngapalkeun sifat wajib di Gusti Allah. Tadi sakola ibu diapalkeun parat nepi ka dinya, teu aya syarat nomor kadua lamun diri hayang salamat dina azab Allah. Naonnya? Sahihul ibadah, bebener ibadah, timimiti ngatur cai wudu, bahkan anggota wudu dibejakeun ku guruna, kasep bageur geulis anak murid mama jeung aa, bahkan di dieu diajarkeun anggota wudu teh sadayana aya genep. Di antawisna salian ti anggota anu genep diawali ku kalimat niat anu aya dina hate. Tos kitu ngawasuh pamenteu, ti mana batas pamenteu diajarkeun di sakola, ti mimiti jadi rambut parat nepikeun ka sisi ceuli, bibir ulah diangkepkeun, soca ulah dipeureumkeun nalika wudu deh. Ya matas kaonangan beungeut wedakan keneh, bibir lipenan keneh, ceplok-ceplok wudu sakieu, ya malain beungeut bebengok ngeun. Tah beungeut mamarat nepi ka dieu. Pan abdi mah wedakna kana wayahna piceun heula. Kunaon? Bisabun, make sabun. Ku sabun ge kaparongan can ceplok keneh, bibeklin ku beklin sih. Heu pan istri ayeuna mah kitu geuningan. Arek-arek kaonangan mah bibir dilipenan, beungeut diwedakan, halis di sifatan, kalekna direksonaan, sampean panangan di hembodian. Arek-arek kaonangan mah arek-arek sarejeung salaki mah samping jangkung geus cucung pas hayu bau ti kotok. Lain seuri mikir. Gede ganyaran ibu nyayagikeun anu janten caroge teh. Ceuk ibu teh bapa sia kitu lin. Alus di dieu mah daripada aa papa papi kurang sateran make nyinging jadi anjing. Abdi mah moal moal make bapa sia arek bebeb yayang alus. Bebeb yayang berangkat dulu kemana? Meramet. Yayang juga berangkat kemana? Menggarbu. Alus. Napa-napa entah nusaka dadai sahihul ibadah, bebener ibadah, ngawasuh pamenteu kudu parat sapamenteuna, bibir teu meunang dirangkepkeun, soca teu meunang dipureumkeun, panangan wajib diwasuh, timimiti ujung ramo nepikeun kana naonna, kana sikuna, ngalangkungan kana sikuna, kaparengan abdi make cincin jeung jam tangan, kumaha wajib digoyangkeun lamun sareng sunat dicabut. Pan abdi mah pohoan entong dicabut, cukup we digoyangkeun, diajarkeun di sakola teh. Musaf mastaka kitu soteh lamun aya ramutan, lamun eueuh usape botakna. Teu perlu neangan heula buuk, saratna buuk ulah kaluar tina hadzirah. Dibebener ta ibadah teh. Parah tapi kadinya, teu ngawasuh sampean. Jeung ayeuna keneung-keneungna kaparangan pinuh ku roromehkeunana, hata roromehkeun wajib diwasuh. Beres kitu dicontoan ku guruna, maca kalimat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa Allahumma ij'alni minat tawabin waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadika shalih. Cukup tika dinya henteu diajarkeun rakaatan salatna, timimiti ngucapkeun usolli fardhu dzuhri, usolli fardhu isya'i, usolli fardhu maghribi, usolli fardhu subhi, parat ngangkatkeun leungeun dicontohan. Ulah nepikeun ka gara-gara teu diajar, batur diangkatkeun urang henteu perbuat, ngangkatkeun leungeun mah sunah. Sunatna geuleun abad hayat diangkatkeun meunang teu diangkatkeun jadi. Ya mah ya jelema teh salat ujug-ujug Allahu Akbar ari takbir kadenge leungeun cicing jadi teu kenging ibu teh di mana disimpenna bebas teteuna mah teuneun dina sirah Allahu Akbar jadi abdi mah diteuneun dina puluk jadi abdi mah diteuneun ditukar jadi ngan teu nyuna. Beda apaan? Ayat sunnah, ayat sunnah. Naon sunnah teh? Ayat tariqatun nabi. Nalika nabi salat, panangan diangkat gentung-tung jempol nepi kana gajih cepil, diteuneun dicatat ayeuna. Hate di dieu tong gigir teuing, tong tengah teuing. Ya mah gigir, gigir teuing dikahareureun. Kamari keur taraweh, ari cek batur teh heureun kaheun kumaha dewek cenah kitu. Tengah-tengah teuing, luhur-luhur teuing, bebas ujang, neuneun leungeun mah bebas, teuneun dina dada jadi
diteuneun dina udal jadi. Tiris ya mah diteuneun di dieu jadi. Eta mah salat buruk kitu. Hidup buruk. Pangapunten teh, sohihul ibadah. Parat tapi kan enten leungeun. Teu patihahna diajarkeun ku guruna ti mimici maca ta'awudz sunat dina salat dibacakeun tambahan ku bismillah sapalina dina surah Fatihah. Sing leres maca bismillah tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qata disebutna Bismillahirrahmanirrahim. Milhamdulillahi rabbil alamin. Wasa disebutna aya hamzah dina lapan alhamdu subutuha fil ibtida qadil tujim kahartiha bidarjiha ma'al kalintas butuh fil ibtida watas butuh fil darji tekening ari ngaji maka pangi manawi mua bener ibadah lamun henteu ngaji siap ngana ngaji yo batur batur kurang ngaraji ameh ngahiji ibadah kanusa. Nah kamari makulin ker ngaji kio tah pendukung rindu cina. Marina geus heueuh sabab kuring alumni Manang Jaya hidup rindu lah. Kumaha geus beres kompanyana ge. Kamari masih kuring rada bingung. Raja maka sorban beureum pajarkeun pendukung PDI maka sorban hejo padahal pendukung rindu bararingung. Nya teh dengan bener cek jelema mah hararese harus kitu. Urang ngadongoy ka Allah. Gubernur anu jadi nu bakal dilantik sing adil leuwih tilu kamari amin. Catet neangan bener cek jelema mah hararese komo jadi kiai mah nya arek gawe cara batur pajarkeun teh disebut kiai hubung dunia cicingeun teh ka mana-mana pajarkeun teh kiai bolongan eueuh kahayang kitu hese neangan bener cek jelema mah taksim kuring urang salit urang ngadongeng coba aya urang kali kaperangan bapana tukang museuk aya tukang museuk aya tukang museuk hidup tukang museuk ari cek bapana teh kieu ujang hayu urang init jeung bapa tas lebaran ka mana ka pelabuhan ini teh ka pelabuhan singkat cerita balik ke pelabuhan ngawangkong jeung babaturanana kumaha cek teh budak teh abdi mah kamari bangga dibawa tas Ramadan teh museuk jeung bapa kana parahu di mana di laut da eta mah bapa saking kubangenan-bangenanna na museuk ka karak crom geus griwil. Kumacak budakna teh babaturanana Allah biasa gitu mah bapa urang mah saking kubangenan keur yeun eupan datang laut teh. Tah. Pangapunten teh. Kumacak nu katilu ari datang mah biasa bapa urang mah saking ku alus asihan museuk teh leuwih ti eta naon kitu keur sare laut teh ngahudangkeun iraha museuk. Coba eta dengan benar cek jelema harus kekeh pada pahade-hade cek nu ka opat biasa eta mah bapa urang mah sian musufna asa ari kitu kamari pas abdi bade Idul Fitri bapa teh ka pasar nyusul lauk teh ka pasar sahingga cek Allah kullu hizbin bima ladaihim la farihun termasuk dina ibadah ge cek ngangkatkeun leungeun kami anu pantes nyunah ka rasul cek anu neuneun leungeun dina dada kami anu nyunah ka rasul jawabanana di mana wae ge neuneun leungeun mah bebas nu penting waktu takbir angkatkeun pandangan sahihul ibadah benerkeun Fatihah ruku jeung sujudna insya kade we teh make kopaya sing barener di make kopaya depre ka harup parah kepikiran kana naon kana halis ari kaperangan tarawih katincak ku batur lesot kopeahna anu nanya ka simkuring ajengan kumaha hukumna lamun kopeah abdi keur waktu salat lesot meunang dicokot meunang asal nyaho elmuna jeung malai disusul ku sirah ieu gara-gara adob teh anu kitu teh ari babaturan diharap nempo kopeah babatur lesot dicapit hah. Atau di bedol, atau bakal salat lagi. Gara-gara adob dah. Sohihul ibadah, bener ibadah. Mua bener ibadah lah muntung ngaji. Mata urang ngararaji, insya. Namar katilu, mun hayang salam matina adab Allah teh. Matinul khuluk. Nah ya, piara akhlak anu hade. Dididik di sekolah teh. Murang kali di jilbaban bahkan diwajibkan. Istri kedah make kerudung, lamun pamegat kedah make kopeah. Harus gitu. Abadikeun ku ibu entong tibalik
Ari budak dijajakan ke sekolah, ke PAUD, bahkan ke TK, bahkan ke dininya. Budak mah make busana, sakitu hadena. Anu nganter ke nana, jawab kok bujal ke tempo. Cobi, make calana sakil. Aduh, tong gitu contohan ku ibu. Da goreng mata beri contohan ibu bisa len budak ke. Tengah aja bapak nanti ya mah. Budak ganeng bak big group, kaparengan bapak narek istirahat. Kemacet bapak nak tonggangeng dewe krek molor luncat atau budak teka luar sumpingnya Pak RT, kemacet RT assalamualaikum waalaikumsalam bade naon bapak, bade ka bapak ayak bapak ujang ayak nuju molor titip kasadayana menang adedik di sekolah menang ajarkan bahasa anu hade begitu sumping budak temaca salam contohan ku ibu assalamualaikum. Namun kaperangan murang kali alit ibu teh kedah rongkuh gitu ta sim kuring sok diajar saimangkeun urang jeung budak teh dimalain keur ngagorengan dia mamah mamah ujang bade angkat jig bari kieu ada teh nah teh kata make adab-adaban dongko ibu teh sok cium taarna jung kasep sing salamet wih di ditu parios ujang bager diajar naon tadi teh oh diajar Fatihah oh diajar hadiah pembudak teh diajarkeun di dunia teh hadiah-hadiah kamurus ngurus mayit waktu simkuri maka pungkur diajarkeun kelas genep teh praktekeun ya ulah tepikeun ka kaluar teh dunia teh teu bisa adus-adus acan praktekeun deui teh Sapinah ajarkeun deui Jurumiyah ajarkeun deui Ta'rifat ajarkeun deui Tijian ajarkeun deui nya praktekeun kelas genep naon ya ngurus mayit saha anu jadi mayitna tewak siswa pangbangorna nah cik urang teh sia pangbangorna rengkos budak rengkos tewak kitu guyur manian iya beres di manian terus di wuduan geus di wuduan bungkus naon ya ku kain kapan anu mana anu bodas lamun aya lamun awak meunang bungkus mayit kunu beureum meunang kunu hejo meunang kunu koneng meunang kunu hideung alus di mana kaluar ka tempo ibu mati nol khuluk tah piara akhlak anu sae siap miara akhlak siap miara akhlak nabi ngandika innama bu'itsu liutamima makarima akhlak bahasa ibu kamurang kali sing sae kabojo caroge ge sing sae tawani nyebut nami ima caroge teh icau icau naon urin yurisul pakro ajar nabi nya mama nu tadi dia yaya inung sia bapak sia itu nya ajarkeun di ayeuna mati nul khuluk wih handoi bahwa anak teh amanah ti Gusti setiap amanat wajib dijaga cara ngajaga nah tilu benerkan akidah benerkan ibadah benerkan akhlak insya nomor kedua N nah enak teh nikmat gaduh ngurang kalih mah nikmat cobi ku ayana urang kalih di yayasan Al-Furqan samen mimi nak ngiring mamang nak ngiring raras gitu kira-kira lamun teu boga budak rame moal di dieu moal nikmatna gaduh murang kali cobi bapak angkat ka jalan mawa sorena ngadadorong tatorok-tokan burit-burit jam 5 init ka jalan make sorena ngadadorong tatorok-tokan bari ngagiringkeun budak pantes teu pantes teu pantes aki-aki make solenang mamawa tatorok-tokan ngan teu mawa budak gelo teh nikmat gaduh ngurang kali teh jegur di keluarga pasea romantika berkeluarga kali-kali amis kali-kali pahit nepikeun ka papisah teh saalit gara-gara budak ilung jeung bapana hiji deui laras kitu tah nikmat gaduh ngurang kali teh nepikeun ka budak dewasa naek kana panggung maca taswiran nikmat kana hate ceuk budak teh assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ibu-ibu tukang nyamu bapak-bapak tukang gawe ka Jakarta abdi teh puta ceuk icoh teh bade ngaoskeun pelajaran di sakola cobi daramukeun ku sadayana wahidun satu itsnaini salasatun arbaatun khamsatun khamsin 50 kapana punten bunga eta mah indungna keur nyilok teh ka poho teh ka bayar
nikmat kadung urang kali teu, nikmat kadung urang kali teu. Nikmat, setiap nikmat wajib disyukuran. Pisanggem Allah, wa id ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi. Anu syukur pasti mujur, anu teu syukur mah pasti ancur. Na'udzu. Sahingga cep Nabi, akrimu auladakum fa inna karamatal auladi ibadatun. Mulyakeun aranak marane kabeh, bere ngaran anu hade, bere pakaian anu hade, bere jajan anu hade, kadaharana halalan thoyiban, salian ti halal teh bergizi. Yang mah budak teh ngan dibere cilok we hayo. Eta Ramadan cep sok. Sim kuring kamari ngawanggung jeung tatangga ajengan. Abdi mah bulan puasa teh asup ka rumah sakit. Ari kitu bohong. Nabi ngandika pajarkeun teh sumu tasihu. Gering bukti Nabi mah gering. Jeung sim kuring na salah saha kitu? Dalil salah Nabi, salah akang. Bongan Nabi ngajarkeun lamun buka ngaleueut cai heran anu haneut ngadahar korma maksimal 7 siki minimal 3 lamun teu bisa aya mah hiji. Da urang mah lain atuh bulan puasa teh. Jegur teh adzan, Allahu akbar Allahu akbar. Naon dicokot bala-bala? Lep dilalepkeun kana samal suuk. Erek dalapan teh. Alhamdulillah batur tarawih sia modal. Salah konsep. Lain salah Nabi, salah urang. Manawi pangapunten sakali deui, nikmat Allah wajib disyukuran. Setiap jalma syukur bakal ditambah kanikmatan. Alhamdulillah. Katiluna akna ancaman. Anak teh ancaman, ancaman ti sakiai, ancaman ti Allah, sahingga pisanggeum Allah dina surah Al-Munafiqun anu dibaca ku kuring tadi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al zalika fa ulaika humul khasirun. Sakabeh jalma anu arariman, amin. Tentu iman ka Allah, iman ka Rasul Allah, iman ka malaikat Allah, iman kana kitab Allah, iman kana poe akhirat termasuk kana qada jeung qadar khairihi wa syarihi nu datang ti Gusti. Ku urang kabeh diimankeun. La tulhikum amwalukum, pepejeuh jeung Allah poma aranjeun urang katungkul ku anak-anak maraneh kabeh. Ku harta-harta maraneh kabeh nepikeun ka ngurus anak jeung ngurus harta nepi ka poho ka Gusti. Aya nu kitu teu? Aya nu kitu teu? Aya. Ramadan teu dilakukeun, salat teu bisa diberjamaahkeun. Alasanana ngusahakeun anak jeung pamajikan, jelema nu katungkul ku anak jeung pamajikan ngurus harta ngabulak-balik jagat ngadenya adan tamuai. Waktu salat teu dilakukeun. Dalika eta jelema anu kitu teh termasuk golongan jelema anu rugi. Naudzu. Bahkan ulama ngadang dingkeun syair ngeritik ka jelema anu hubud dunia ngurus anak bagia, ngurus harta bagia, tapi poho anu mere anak jeung harta. Pisanggeum ulama, ya man bidun ya khush tagon qadagarahu tulul aman awalam yazal fi qablatin hatta dana minhul ajal. Salatullah alam taha rasulillah. Salatullah salam
khotatan wal qabr sundukul amal isbirana ahwalha la mauta illa bil ajal salat ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasir hijal ma'anuka tungkul kudun ya anjen terpukul katipuku cita-cita anu can puguh laksana salatullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasir habibillah khoren maut pasti datang datang tara bilang-bilang ari kubur pati aman nyandak amal moal sial salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasir habibillah jelma nu katungkul ku anak jeung harta teu ingat kana merekna bakal jadi jelma rugi dunia jeung akhirat naudzu manawi en anu aya dina lapan anak teh ancaman ti Gusti Allah ancaman ti Gusti Allah ari ngaran ancaman atau akang tong ti Allah kamari rame nepi ka setiap masyarakat ngadekeng kiai naon sababna kiai sieun ditewak PK leres kitu ngadadak bararageur disimkuring ka di ditu masigit dironaan pasantren dironaan ngadamel gardu ditenun deket lawang pasantren nepi ka aya anu sare teh dibagi sasih rajab deh di bumi kuring 5 di pasantren 5 di masigit 5 begitu adzan subuh hudang di dagoan nepi ka salat eueuh teh jelema teh ninang ka isuk teh papangi teh simuring akang ari tadi di dagoan beres adzan akang ka mana kumahasana cekap ajengan ku ngajaga ge beres salat mah cenah adob teh nu kitu teh tapi ngapunten ya ancaman di Allah nomor saterusna opatna ka naka teh anak teh karomah naon karomah teh kamulyaan ti Gusti Allah teu saalit bapak tukang tani anak jadi kiai kasebut hade deuleuh-deuleuh nikmat boga anak si eta euy ari kitu bisa qori bisa ngaji bisa ngajar nepikeun ka lain bahasa Sunda unggul bahasa Inggris tapis bahasa Jepang protengtang bahasa Indonesia bisa alhamdulillah tak kaujang santri bager bukan hanya bahasa kitab bahasa Inggris sing tapis kuringnya baheula pareuna keur di pasantren teh khusus bahasa Inggris tak murangkali kamari abah-abah rek naon ujang aya PR bahasa naon Arab atawa napi Sunda Inggris abah naon eta PR-na naon ari bahasa Inggrisna ucing cat ari bahasa Inggrisna anjing naon abah dog ari anjing dua dog dog sing pinter rekolot mun ari anjing galak agogo tong diantep ujang mana dog luncat abah anjingna ka sawah bobolo dog kering ngejedog para dicali jajodog tak kayak kalimat ilmu mah hanteu berat di bak bareng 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 ilmu mah hanteu berat nu boga ilmu sok berat ku babau leres dateng gitu leres wong tadi sing kuring ngaos sagaranten
di Cisurem sami dalam rangka selamatan imtihan di MI di ditu teh atau wih di ditu teh alhamdulillah teu pernah simkuring menak cau tapi urang sagaranten hideung malahankeun cau alham biar kamari atuh simkuring kasinang barang ti ditu teh aya anu mere me ti ditu teh ti ditu mah teh mari ti ditu mana pangapunten mager anak teh kana teh karoma mulia jelema nu boga anak geus dididik deui sian ku pendidikan nalika anakna sukses bakal kasebut hadena alham bapakna maot inungna maot dijawab ku nabi idza matabnu adama in qata'a amaluhu ila min salasin shadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yadkula nalika anak adam ngaringkuk di alam kubur yang korah di alam barja pegat sakabe aktivitasna terkecuali anu tilu shadaqah jariyah ulama itifaq sadayana utami ahlu sunnah wal jamaah salah sawiasna shadaqah jariyah anu utama boga tempat di jalan boga tempat dipake nyeun sumur boga tempat dipake madrasah boga tempat dipake majlis taklim boga tempat dipake pasantren boga tempat dipake masjid salama dipake bakal goncor ngagolontor percis ceramah alam aya-ayeuna anu wakaf ieu tempat demi terselenggara ieu yayasan keur panen ganyaran amin. Nomor kedua boga ilmu anu dimanfaatkeun ku diri dipake dipapatahkeun ka keluarga dibabetkeun ka masyarakat tika masyarakat bisa ngaji keluarga bisa ngaji urang maot moncor ngagolontor ganyaran ka alam kubur amin. Katiluna teboga tempat teboga ilmu tapi boga anak dilebetkeun ka pendidikan nepikeun ka ngarti bisa ngaji jeung sabangsana bisa apalun kana jati dirina indung jeung bapana maot ceuk budakna Allahumma ighfirli dzunubi wali walidaya warhamhuma kama rabbayani bahkan ceuk sapalihna ulama teu kudu dikalimatkeun khusus jeung indung bapa abdi setiap kahadean anak anu dipikeun ku anak nu dilakukeun ku budak tapi indung jeung bapana pernah ngamodalan mangka indungna bakal kabagian bonus ganyaran alhamdulillah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim pamugi putra putri abdi sadaya dijadikeun generasi anu salihun salihat amin. Teu aya kabagaan dari abdi jeung keluarga abdi lintang tiga jambi gaduh putra putri anu salihah alhamdulillah. Jadi anak teh hurufna opat hiji A dua N tilu A opat K dihijikeun jadi anak A na dimustak tina amanah N na dimustak tina nikmat A na dimustak tina ancaman K na dimustak tina karoma nusami hadir sadayana sing mulia dunia mulia akhirat amin. Dengan kalimat bahasa nusok dibacakan Rabbana atina fid dunia hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzab. Nalika kiai ajengan tahlilan nujuh bulan atanapi keur maca deba berjanji kari-kari geus maca doa eta ciri na acara tere sakitu netesa kapihatur hampura kasadayana wirahing waktos parantos setengah 11 kirang 5 menit kersana ajengan wes parantos teleponan laras dina agama lepat tina kebodohan jisim kuring robana atina fi dunia hasanah amin wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya ajidu ya ghafar ya ajidu ya satar bi rahmatika ya arhamar rahimin wa lakum minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.